Ditampo tihara ngan hanjaka pisan kelakuan si kaseta gunta ganti jalur teh sirik na unggal minggu nu gelis nu banu bangor na haku na nu bangor lu banu siga kulit kelir koneng cangkang jauh untungnya bodas di pungetariku diwir beram-beram jawir hayam tanong coklat kopi susu nanaha adu bagi momora geblek hirup dai jadi renta jalu komon coba hadi baju jawir hayam, panon coklat kopi susu.